Pringgawasi. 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 Bismillahirrohmanirrohim. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Waluya Dongeng Sunda. Gilang Kasnadi Channel Dongeng Sunda Kanggila. Sejam dari cerita karya Aan Merdeka Permana. Dina judul Pringgawasi. Lalampahan budak awewe umur 8 tahun anu diurus ku nagara. Alatan indung nages mawa tur bapana tiwas di pangperangan. Basa pajajaran di rajaan ku Prabu Surawisesa. Sangkan Pringgawasi dilatih ilmu kanuragan. Pringgawasi akhirnya diasramakeun di Pulau Gelis beranang siang. Sina diajar pangabisa khusus ke awewe. Tapi Pringgawasi teu betah. Manehna kabur nyusul-nyusul ke Jayagiri. Tur antukna ngilu dilatih ilmu kanuragan jeung kaum sinatria pajajaran di Leuweung Sancang. Tong hilap subscribe, like, jempolna, sareng bagikeun di medsos kasugri sadayana. Sareng aktifkeun notifikasi tanda loncengna supados teu kakantun cariyos salajengna. Kangge silaturahmi anu langkung raket diantos silaturahimna di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar hiji carita dongeng Sunda karya Aan Merdeka Permana. Pringgawasi. Kasugri pamiarsa mitra kaum dangu anu mulia. Pringgawasi perwira awewe dina zaman pajajaran. Waktu di kerajaan ku Prabu Ratu Dewata. Asup dina barisan sarebu balamati pajajaran. Mimpin pasukan lalaki jeung nyiptakeun sababaraha jurus ilmu tempur militer. Di antarana jurus pencamaliput, cendra babak sipur, jeung gagak lumpat. Dicatatkeun dina pustaka Ratuning Balasarewu. Sabab eta ilmu ciptaan Pringgawasi kabeh keur strategi bala tempur pajajaran. Leuwih ti 800 tahun Karajaan Sunda ajeg nyaeta dina taun 668 dugi ka taun 1578. Eta lumangsung dina zaman Prabu Tarusbawa, Raja Kerajaan Sunda Munggaran antara taun 668 dugi ka tahun 723. Tapi ka zaman Prabu Seda Ragamulya Surya Kancana, Raja Pajajaran pamungkas tahun 1567 dugi ka tahun 1578. Hiji karajaan bisa boga umur anu sakitu panjangna meureun alatan boga kakuatan. Aya kakuatan sosial ekonomi, oge aya kakuatan militer. Ari kakuatan militer dina zaman harita meureun ku sabab para prajuritna rata-rata baroga ilmu tempur anu hebat. Urang Sunda tepi ka zaman pajajaran tar eleh ku musuh kajaba dilicikan. Dina zaman Prabu Surawisesa tahun 1520 hiji dugi ka tahun 1535. Tarung kalawan jujur ngalawan Cirebon tepi ka 15 kali salila 14 tahun jadi raja. Teu ngalaman eleh.
sote ku urang Banten sabab pasukan Banten ngagunakeun taktik gerilya. Datang sakilat inditna sakilat jeung teu dipikanyaho asal usulna. Istilah zaman harita mah disebutna teh tambuh sangkane. Keur ukuran dina zaman harita eta taktik teh eta mah taktik licik. Sabab sakala dipilampah ku jalan rerencepan di arah bongohna ari sedengkeun perang anu lumaku dina zaman harita ayas aturan jeung etika anu geus lumaku sacara umum. Nya teu bina ti aturan-aturan dina perang Bratayuda. Dina zaman Pajajaran dipiwanoh 1000 anggota pasukan bala mati, kabeh mangrupa ahli tempur pilihan anu pangbisana jauh saluhureun prajurit biasa. Maranehna ladang disakolakeun di Padepokan Kanuragan, nyamun ayeuna mah Akademi Militer. Disakolakeun lila di Padepokan Hancang di Garut. Disakolakeun di Padepokan aya di Bojong Emas mun ayeuna mah Majalaya. Atawa disakolakeun di Padepokan Kanuragan anu aya di wewengkon Surade, wilayah Jampang. Pangawruh militer dicokot tina kitab Ratuning Balasariwu nyaeta kitab 1000 taktik tempur karajaan. Jang pangawruh politik jeung tata nagara disuprih ilmu tina kitab Sasana Kreta. Tangtu loba keneh kitab-kitab panduan ilmu tempur jeung ilmu tata negara katut agama anu wajib dipikanyaho ku para calon perwira. Ngan bae kitab anu dua eta mah wajib diteleuman sabab mangrupa sumber tina sagala pailmuan anu aya di Pajajaran. 1000 ahli perang ti Pajajaran mustahil diarapalkeun ku para penulis sajarah saha ngaranna jeung urang mana atawa di mana atawa dina zaman naon bae di Pajajaranana. Tapi ti antara jumlah sakitu aya 50 perwira Pajajaran anu kawilang hebat dina pangabisa militerna. Maranehna sanggup nyiptakeun taktik tempur tur karya ciptana dicatet dina naskah kitab Ratuning Balasariwu. Salah sahiji teh nyaeta perwira militer ngaranna Pringgawasi. Babaktina ka nagara dina zaman Prabu Ratu Dewata, Raja katilu Pajajaran nyaeta tahun 1535 dugi ka tahun 1543. Manehna marupa hiji-hijina perwira awewe di Pajajaran. Lain hartina awewe tukang ditotama di Pajajaran teh ukur sauran. Ngan bae anu nyong colang tepikeun ka jadi komandan tempur mah awewe teh kakara manehna. Moal aya dina catatan sajarah resmi mah ieu lalakon teh nya ieu lalakon perwira Pringgawasi teh sabab katimuna oge tina beja anu dibejakeun deui nya meureun tong dianggap teh lalakon sajarah. Fungsina mah cukup keur bacaeun oge keur pangbabarahmanah panglipur kalbu mitra satia dongeng Sunda Kang Gilang. Cariyos anu salajengna mangga urang sami-sami pedar, urang sami-sami bandungan cariyos Pringgawasi senapati awewe zaman Pajajaran. Kasugri pamirsa mitra kaum dangu anu mulia, mitra satia dongeng Sunda Kang Gilang anu sami-sami manco di mana we ayana. Kacaturkeun sabubuhan jalma pagegelak di haripun jawi kita atawa gerbang kota luar. Malah di alun-alun jalma ge sarua ngajajar narangtung di sapanjang jalan sisi alun-alun. Ambara hayat keur megat rombongan perjurit Pakuan anu balik ti pangperangan. Ieu teh kajadian dina mungkas pamerintahan Prabu Surawisesa antara tahun 1520 hiji dugi ka tahun 1535 Masehi.
Cek dina catatan sejarah, salila 14 tahun Prabu Surawisesa jadi Raja Pajajaran ngalaman peperangan ngelawan Cirebon teh salila 15 kali. Ambara hayat surak ambal-ambalan sebab juru telik di pasukan Pajajaran anu mulang ti heula geus mere iber. Yen balan Pajajaran anu mulang ti tapol wates Cirebon teu ngalaman eleh di pangperangan. Kalau lobaan balan Pajajaran bisa mulang kalawan salamat, cek juru telik. Juru telik teh mun ceuk basa kiwari mah petugas intelijen. Tina sakitu jalma nu mapag perjurit nu balik ti pangperangan aya budak awewe kira umur 8 tahun. Beungeutna bodas bersih sapasang panonna cureuleuk tapi memake pakaian lalaki. Nyaeta calana jeung pakaian pangsi. Ngan pedah sirahna henteu dibeungkeut ku iket. Tepikeun ka buuk anu gomplok panjang sarat tonggong teh diantep sina ngarumbay. Buuk panjang ngarumbay ieu nu netelakeun yen manehna awewe teh. Dina zaman harita geus ilahar boh lalaki boh awewe buukna paranjangan biasana. Lalaki mah sok digelungkeun atawa dibeungkeut ku iket. Kalangan awewe mah nu umur-umur ngora mah sok sina ngarumbay. Nu geus rada kolot kakara sok digelung. Si budak awewe teh gawena eulegegan bari luak lieu. Gawena nataan sakur perjurit pakuan anu anyar balik hampir kabeh laleumpang. Kabireungeuh laleumpang gancang sanajan katara tina paromana pinuh ku kacape. Malah loba di antara maranehna anu lempang ajeg. Tapi di sakujur awakna pinuh tatu, aya anu dewang urut ka sabat gobang. Aya anu leungeunna sabelah dibengker digandong kulawon jiga-jiga manehna mah potong leungeun. Tapi keun kaaleutan beak si budak awewe mah masih keneh tatanggahan jiga aya anu keur diteangan. Sabot kitu ari jalma-jalma sejen mah diantarana aya anu ting suruntul murup para perjurit, aya nu ngagabru alatan sono, aya awewe ngora anu midangdam ceurik bari nangkeup salah saurang perjurit anu tatuparna. Siga-siga perjurit tatu nu kumanehna ditangkep teh salakina. Ambara hayat nu ngajajar teh disagigireun ukur gugupai ngabilujengkeun ka anu balik ti pangperangan. Aya oge anu nyuruntul nyampeurkeun para perjurit anu katembong mulang, aya anu nyorowok bapa-bapaan, nyalukan akang-akangan atawa mun anu mapageun kolot nya nyorowok syukur cenah si dia salamet jalu kitu. Ari bapak aingnya mana? Cek si budak awewe bari culang cileung padahal alitan nu balik geus beak. Kusabab kitu manehna ngabertak ka hareup nyusul deui alitan. Ayeuna sabanu balik teh ditengetan hiji-hiji tapi di antara eta alitan teh kabireungeuh anu ku manehna keur diteangan. Bapak? Bapak? Si budak awewe sababaraha kali gogorowokan tapi eueuh nu nembalan. Si budak awewe teh bolak-balik nataan iring-iringan tapi nu jadi bapana waleh ti kapanggih. Sabot kitu di tukangan leungeunna aya nu ngajewang. Bapak? Si budak awewe teh bari ngalieu ka tukang sabab panyangkana bapana anu bieu ngajewang leungeun teh. Tapi teh tela lain sabab nu nyekelan pigelangna teh lalaki kolot kira umur 70 tahunan. Kumis jeung janggotna ngarumbay hampir nutupan bibirna sawareh geus warna bodas. Ngan kilang kitu ari awakna mah sembada teu ngeluk teu bongkok. Ari sia teh si Pringgawasi, cek eta lalaki. Nya? Nyaho ti mana Aki? Cek budak awewe nu katelahna Pringgawasi. Nyaho ti bapa sia di Tonggala. Cenah sia teh geus teu boga indung. Da indung sia paeh basa tas ngalahirkeun sia. Ngaranna teh Nyi Ami Sari, bener eta. Nya, tapi mana ayeuna bapak kula? Paeh di pangperangan. Bohong? Nah, make nuding bohong. Tuh juru telik tadi mawar. Pajabalan Pajajaran teh eleh di pangperangan. Memang heueuh. Geuning bapak kula make dibejakeun paeh. Ari sia. Nah anu disebut teu eleh teh hartina eueuh nu modar di pangperangan.
nya bapak sia kaasup anu suwe bobor karahayuan dina beto tama ngelawan musuh. Cek eta aki-aki bari ngenyang leungeun Pringgawasi nyaho eudeup diajak ka mana. Bapak, Bapak, Pringgawasi midangdam nyalukan bapana. Menggeus da boal bisa nyamperkeun ujuk-ujuk. Cek eta aki-aki bari terus ngagusur leungeun Pringgawasi. rek dibawa ka mana ieu? Pringgawasi teterjel. Nya balik ka imah sia. Moal balik, Nah endek ka mana? neuk neangan bapak. Geus dibejakeun paeh di pangperangan. Mun nyapai, kudu puguh di mana bangkena. Jauh tuh di tapal wates Cirebon di Tatar Kaler. Geus dikurebkeun sisi Cimanuk. Satadina eudeup ditiremkeun. Tapi cek aing montong bisi leungiteun tapak keun dikurebkeun wae. Omong si aki-aki. Nya atuh kula dekat Tatar Kaler sisi Cimanuk. Heueuh encig tapi montong ayeuna. Sabab mun ayeuna sia sosoroh kojor da ngadeukeutan tempat musuh deuleu. Heeh bae, da kula ge geus bisa tarung. Alah, ieu budak bau jaring ngao meni edeg. Mangke heula montong ayeuna da anu geus kojor mah moal bisa ka mana-mana. Geus dicirian ku hanjuang, ku aingna oge, engke babari di teangna. Cek eta aki-aki. Sakitu totorojol, sabot kitu torojol Ponggawa. Gusti Jayagiri, Salira diangkir linggih ku Kanjeng Prabu. Pokna sinembah hormat. Mangke gitu. Aing dek ngurus budakna si Tonggala heula. Tembal aki-aki anu ketalahna Ki Jayagiri. Demi ngadenge ngaran eta aki-aki Pringgawasi netep seukeut ngan bae teu kaburu lila da leungeunna langsung ditungtun dibawa indit. Ayeuna mah Pringgawasi teu merod ngan bae dina kongkolak panon ken cakatuhuna tinggal renclang cai panon. Ki Jayagiri teh geuning apal imahna Ki Tonggala. Pringgawasi mah hatena ukur ngaduga yen mananya hoge meureun ieu kolot teh kungsi ka imahna. Nya saha atuh anu teu apal ka imahna Ki Tonggala sabab ieu bapana Pringgawasi teh di wilayah Pilemburan Jawi kita mah lumayan kajojo sabab kaasup balad Balamati Pajajaran. Ari balad Balamati Pajajaran teh muncul ukuran ayeuna mah pasukan elit kasugri. Jumlahna 1000 urang, mun eueuh saurang bakal diganti ku nu anyar datang. Mun eueuh 10 bakal digantian ku 10 balad anyar tapi kudu anu boga kamampu oyag anu alus dina momones kanuragan. Ku ngadenge ngaranna ayeuna Pringgawasi apal saha ari Ki Jayagiri. Ieu aki-aki sembada teh lain si itu lain si eta tapi guru kanuragan di Pakuan Pajajaran. Malah mah anu ayeuna keur jeneng raja oge kaasup muridna keneh. Sakumna balad Balamati Pajajaran oge ngalaman dibere pangaweruh ilmu kanuragan. Dina harti sejen Ki Jayagiri teh oge jadi guru sararea di Pakuan mah. Pringgawasi mah acan kungsi jonghok ngan pedah Ki Tonggala nu jadi bapanar mendodongeng soal Ki Jayagiri. Anjog ka imahna geus loba jalma tingrariung tetela kabeh oge batur salemburna Ki Tonggala. Meureun maranehna geus kabere beja yen Ki Tonggala gugur di medan jurit. Loba awewe kolot anu basa mireuneuh Pringgawasi ditungtun ku Ki Jayagiri teh ngadarekeutan malah sababaraha urang mah nangkeup awak Pringgawasi bari midangdam sedih. Menggeus sia mah mantong lurutan bapak sia make nyekel, make resep nyekel pakarang seukeut sagala. Gantilah pakaian teh ku anu loyog jeung awewe. Heug tuh milu kanyi Sriwedari. Jadi penjang sora atawa milu kanyi Ambih. Kanyi Ambira jadi ahli palasuri. Eta pagawean anu merenah mah jeung bikang. Ceuk salah seorang indung nu ditaksir umurna kana 40 tahunan. Ari penjang sora teh muncul zaman ayeuna mah penyanyi tapi oge maher dina seni ibing. Ari nu dimaksud
Palasuri teh muncul basa ayeuna mah penjahit pakaian Kasugri. Dua jenis keahlian anu dina zaman harita pantas dipigawe ku kaum awewe. Si Wasi mah hedek dijadikeun jawara. Sabab gitu cek amanah jenat bapana oge. Cek Ki Jayagiri guru kanuragan ti Karaton Pakuan Pajajaran anu harita aya. Bab atuh para tatangga jarempeda puguh sora Ki Jayagiri menengah kuntur kadengena. Saterusna Ki Jayagiri cacarita ka Pringgawasi yen mana kudu dicaritakeun oge sabab aya amanah ti bapana anu gugur di pangperangan. Yen sia teh kudu neruskeun cita-cita Bapa sia kitu cenah. Pringgawasi mah ukur ngeluk tungkul bari reumbai cimata. Kumaha naon cita-cita sia teh Pringgawasi? Pringgawasi masih keneh ngeluk tungkul. Nu kabireungeuh mah ukur cimatana we nu haban merebay mapai sapasang pipina. Lamun sia edek jadi tukang tarung susu tah Cipanon. Tapi lamun sia edek jadi penjang sora atau jadi tukang ngaput pakaian nya kumaha sia masih edek leweh saban waktu oge. Cek Ki Jayagiri. Pringgawasi gasik nyusutan Cipanona. Tah alus mun kitu hirup sia saterusna bakal diurus ku negara. Boh nyatuna boh pakena eta tanggung jawab negara. Cek Ki Jayagiri deui. Geus kitu Ki Jayagiri ngaleos ngan kakara sababaraha lengkah geus ngarandeg deui terus malik nyang hareup ka Pringgawasi. Tapi keta mun sia edek milih jadi penjang sora atau edek jadi palasuri ahli ngaput teh sarua bakal diurus ku negara. Sabab boh jadi naon ge satangtung eta pagawean babakti jeung kapentingan negara. Ku negara pasti dihargaan. Cek Ki Jayagiri. Pringgawasi teu nembalan, tapi ka ngaleosna Ki Jayagiri Pringgawasi tetep teu komentar. Sababaraha lengkah Ki Jayagiri mah geus ngaliuk deui ka tukang. Tapi lamun edek ngagugu kana kahayang bapa sia, nya mending milu dilatih ku aing di padepokan. Ngan bae koe kumaha sia. Da aing mah teh katalian kudu nutur-nutur kahayang bapa sia. Cenah. Geus kitu mah tulus ngaleosna. Kasugri pamiarsa mitra kaum dangu anu mulia. Tahun 1543 Prabu Surawisesa turun tahta diganti ku ingkang putra anu dina catatan sajarah. Anu dina catatan sajarah mah katelahna teh Prabu Ratu Dewata. Prabu Surawisesa ngecageun kalungguhan sabenerna lain kahayang dirina tapi sasat diturunkeun ku Ambara Hayat. Ari anu jadi marga lantaran Ambara Hayat Pajajaran geus mimiti capek dina ngabandungan ketak raja. Salila 14 tahun mimpi nagara 15 kali peperangan ngelawan Cirebon. Bener secara militer Pajajaran teu eleh. Tapi secara ekonomi kurang menapa telak jeung Cirebon salila 11 tahun kitu. Kegiatan ekonomi masyarakat Pajajaran teh kacida kagangguna. 14 tahun Pajajaran dina zaman Prabu Surawisesa. Nu digederkeun teh kagagahan ditotama ari urusan pangupajiwa mah dinomer 2keun. Raja boga welasan guru kanuragan aya guru utama anu salilana deukeut tur ngaping dirina. Kahiji Ki Diroyo Tengteng, anu kadua Ki Jayagiri. Welas guru kanuragan sejena ditugaskeun nyuprih ilmu kadugalan kasakur nonoman Pajajaran anu aya anleh dina urusan kamiliteran. Memang dina zaman harita Kasugri leuwih loba nonoman anu milih jalan hirup jadi perjurit tibatan migawe urusan sosial ekonomi jang hirup sapopoe. Urusan pangupajiwa masyarakat Pajajaran salila perang memang keur teu sehat. Loba wilayah Pajajaran anu mindahkeun kasatiaan anak ka Cirebon atawa ka Banten. Sabab maranehna baroga anggapan
lamun pindah dunungan bakal robah ajen hirupna. Kusabab boh Cirebon boh Banten dina zaman harita keur papada ngamekarkeun agama Islam, nya otomatis wilayah Pajajaran anu harayang gabung ka eta dua negara anyar teh kudu pindah agama. Atawa alasanna bisa sabalikna maranehna mindahkeun kesatiaan boh ka Cirebon boh ka Banten teh ku alatan kapincut ku kapercayaan anyar nyatana agama Islam. Kuloba wilayah Pajajaran anu parindah jaradi warga negara Cirebon atau Banten otomatis bakal ngeganggukan urusan sosial ekonomi Pajajaran. Penghasilan seba atau pajak tahunan di daerah kekawasaan tangtu ngurangan. Balukar mumusuhan jeung Cirebon tradisi nyiar pangupa jiwa orang Pajajaran ogo jadi robah. Bareto sameme aya kerajaan Cirebon jeung Banten Pajajaran teh kumawasa di wilayah-wilayah basisir. Pajajaran digjaya di lautan, loba orang Pajajaran jara di manusa bahari. Kagiatan ekspor impor jeung kerajaan di Nusantara malah jeung Asia oge geus jeung Eropa kaasup lancar. Pajajaran sameme aya kerajaan Cirebon jeung Banten boga genep palabuhan internasional, boh di basisir kaler, boh di basisir kulon. Tapi sanggeus genep palabuhan internasional direbut ku Cirebon jeung Banten. Urang Pajajaran ngurus sosial ekonomi na ukur di wilayah darat, kitu ge di wilayah padaleman. Pajajaran sanggeus direbutna genep palabuhan internasional geus dipaksa ngarubah tradisi. Ukur jadi manusia pahuma. Kegiatan ekonomi ukur ngandelkeun tatanen sabab perdagangan ekspor impor di basisir geus direbut ku Cirebon jeung Banten. Lamun dina zaman Sri Baduga Maharaja kapal dagang di negara asing teh di palabuhan Badag Sunda Kalapa bisa bangblas muru dayeuh muru puseur dayeuh pakuan Pajajaran pikeun nurunkeun barang impor jeung naik-naikeun produksi Pajajaran jang kegiatan ekspor. Sanggeus Sunda Kalapa direbut ku Banten mah kegiatan sarupa kitu teh geus eueuh. Teboga kegiatan di pasisir ngabalukarkeun bubutuh hirup anu jolna tina produksi laut geus eueuh. Boh Cirebon boh Banten apal pisan kana eta bubutuh. Itu sababna pikeun ngadedetkeun komara Pajajaran dina bidang ekonomi. Boh Cirebon boh Banten sasat ngabaikot atawa mun ceuk istilah ekonomi kiwari mah ngaembargo cenah. Aya embargo ekonomi di Cirebon utamana mah ku jalan teu ngirim petis, teu ngirim uyah, teu ngirim lauk asin jeung sarupaning hasil laut sejena. Ku embargo sarupa kitu eces bubutuh pangan urang padaleman kaganggu pisan. Uyah mah teh diproduksi di wilayah anu jauh ti laut. Ayeuna ku anu produksina urang Pajajaran teh diagehan uyah nya puguh balangsa. Dina zaman harita bisa disebutkeun urang Pajajaran leuwih butuh uyah tibatan emas inten permata. Itu sababna ku alatan ekonomi jadi kacau dumeh eueuh petis eueuh uyah. Rakyat anu keheulna jadi karaja. Rakyat mah keheulna teh jadi karaja. Raja anu ketempuhan sabab dianggap teu bisa ngajamugakeun ambarahaya. Rakyat apaleun pisan bareto Prabu Surawisesa dianggap pepeleukeuh pajah sanggup ngagedekeun Pajajaran leuwih badag tibatan zaman Sri Baduga Maharaja. Tapi dina kenyataanna tong boroning leuwih badag tong boroning sarua jeung kajayaan zaman Sri Baduga Maharaja atawa Prabu Siliwangi. Anu ngabukti mah Pajajaran kalah kabeuki ngaletikan sabab loba wilayah nu tadina kaereh ka Pajajaran. Jadi parindah naha ka Cirebon naha ka Banten. Seba nagara beuki nyaletikan kasejahteraan ambarahayat beuki ngurangan. Malah masang sara teu boga uyah, teu boga petis, teu boga lauk asin. Ari kaum nonoman Pajajaran kalah dibibita sinajara di Ponggawa, batan digarawe dina bidang sosial ekonomi ku alesan jang meruhkeun musuh anu ganggu. 14 tahun jadi raja 15 kali ngayakeun peperangan. Tapi keun ka mangsa akhir pamarentahan Prabu Surawisesa masih keneh aya balad Pajajaran anu aya di medan tempur. Padahal geus teu nampa komando ti Prabu Surawisesa, eta pasukan teh nya anu diiluan ku Kitonggala bapana Pringgawasi. Cek juru telik anu mere laporan ka Kijayagiri,
Pasukan anu diiluan ku Kitonggala teh asal nama aya dina panalingaan Prabu Surawesesa pisan. Nyaeta basa Prabu Surawesesa mimpin pasukan ngajorag kekuatan Cirebon anu aya di Pakaleran Pamanukan. Prabu Surawesesa hayang ngarebut muhara Sukanagara pikeun mulangkeun deui kajayaan baharian kungsi dipiboga ku Pajajaran. Baheulana ti sapanjang Pamanukan terus kawetan kaeretan tepi ka muara Cimanuk, malabang belas ka muara Jati di Karajaan Singapura. Eta wilayah maritim Karajaan Galuh anu sabada Pajajaran muncul tamplok waris ka Pajajaran. Basisir Pakaleran teh dina zaman Galuh jadi puseur kagiatan impor ekspor jeung Karajaan Nusantara. Malah jeung Asia oge jeung Eropa. Api sanggeus ngadeg Karajaan Cirebon, kabehanana teu disesakeun dijabel ku Cirebon tepikeun ka Pajajaran ngalaman bangkrut ekonomi. Kasugri pamiarsa, mitra kaum dangu anu mulia. Urang cekapkeun dugi ka dieu heula. Pedaran acara dongeng carita Sunda Pringgawasi, Panglima Perang Wanita Zaman Pajajaran. Karya Aan Merdeka Permana. Tong hilap subscribe, like, bagikeun di medsos Kasugri sadayana. Aktifkeun notifikasi tanda loncengna supados teu kakantun cariyos salajengna. Wilujeng kantun permios. Waluya Dongeng Sunda.